2 Korinta pasal 3. Naha sim kuring teh rek mimiti deui muji maneh? Atawa naha rek nurutan batur nembong-nembong surat tanda jasa ka aranjeun atawa ti aranjeun? Surat tanda jasa sim kuring mah kapan aranjeun buktina? Diukir nage dina ati tapi nyata sarta ka aji ku sarerea. Teges nama, aranjeun teh suratna Al-Masih anu dikirimkeun ku sim kuring. Ditulisna lain ku mangsi, tapi ku ruh Allah anu jumeneng. Lian ti eta, dituliskeunana oge lain dina papan batu, tapi dina hate manusa. Hatur nuhun agungna ka Al-Masih, sim kuring bisa iman ka Allah teh lantaran ku pitulung anjeuna. Sim kuring rumasa teu boga pangabisa, boga soteh paparin ti Allah. Nya ngan ku Allah, numatak sim kuring sanggup jadi abdi tina perjanjian anu anyar oge. Eta perjanjian teh lain mangrupa tulisan tapi ruh. Anu mangrupa tulisan teh mah maehkeun, tapi ari ruh mah ngahirupkeun. Hukum Toret anu diukirna dina papan batu teh ngancam ku hukuman pati. Tapi waktu diumumkeunana teh diiring ku cahaya kamuliaan, nepi ka urang Israel teu kadarugaeun neuteup kana rarai Nabi Musa anu moncorong. Padahal moncorongna ngan sakeudeung. Upama eta geus sakitu muliana, atuh anu tina ruh mah komo leuwih mulia. Lamun undang-undang anu ngandung hukuman geus sakitu muliana, atuh komo deui undang-undang anu mawa manusa kana hal anu sabenerna. Tangtu leuwih-leuwih muliana. Dibandingkeun jeung agungna kamuliaan anu ieu mah, anu bareto dianggap mulia teh kasilep. Upama eta anu sipatna telana tea ngandung kamuliaan, komo anu sipatna langgeng tangtu leuwih muliana. Sim kuring mah yakin pisan kana hal ieu, kusabab eta nyaritakeunana oge henteu asa-asa. Moal kawas Nabi Musa anu mindingan rarai, sangkan sinar anu ngiles tina raraina ulah kaciri ku urang Israel. Ku sabab eta, urang Israel mah anak dipamacakeun kitab perjanjian lawas teh, tetep bae henteu ngarti-ngarti. Sabab pipindingna nepi ka kiwari acan dibuka-buka. Eta pipinding kakara bisa muka, upama urang percaya ka Al-Masih. Sabab dipamacakeun kitab Nabi Musa ge, urang Israel mah nepi kaki wari oge, tetep bae batina teh kapindingan. Sabalikna, pikeun jelema anu mantep ka Gusti mah, hal-hal anu matak miningan teh tantu leungit. Ari Gusti teh nyaeta ruh tea, di mana aya ruh Gusti tantu aya kamerdikaan, nyaeta taya anu ngahalangan. Kusabab beungeut urang mah geus teu kapindingan. Kaayaan urang teh ibarat enteng anu ngagambarkeun kamuliaan Gusti. Tegesna, urang teh dienteupan ku kamuliaan Al-Masih. Beki lila, beki mulia kupada melan Gusti nya ruh teh.